Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi di dieu bade macakeun sajak anu judulna Alam Padesaan. Perkenalkeun nami abdi Syamsi Siti Azizah. Abdi Nurul Siti Nur Aini. Endah alam padesaan estu lain pupulasan, diriung ku gugunungan dikuriling pasir-pasir. Kidul, kulon, kaler, wetan, plungplong mata kuaas tempoan. Endah alam padesaan, upluk aplak pasawahan, leuweung hejo nu katatangkalan, arul arileu wahangan, ngocorkeun cai canembrang herang. Endah alam padesaan, taneuhna subur, tetenan makmur, rahmat ti Gusti nu Maha Gopur, sangkan makhlukna daek takapur. Endah alam padesaan, wajib diraksa jeung diriksa, ulah dirusuk diguna sika, keur sampeureun anak incu jaga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.